بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq yuzhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Ibu-ibu jamaah pengusaha Masjid Al-Hikmah dalam Seren. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dina dinten ieu dinten Jumat nyaeta kaping 17 Jumadil Ula tahun 1442 Hijrah anu bertepatan sareng 1 Januari 2020 hiji tahun Masehi. Mudah-mudahan urang sadaya Allah Subhanahu wa taala dipaparinan kagiatan akan biasa syukuran. Ari syukuran teh di urang mah sok kabayang hajat. Gimana? Syukuran kabayang teh wah hajat ya ulang leueun. Nah disebut ari syukuran mah nyaeta sikap urang anu ngawujud dina pribadi urang hiji sikap syukur karena segala rupi nikmat di Allah Subhanahu wa taala. Hari ibu ayeuna kenging nikmat naon di Allah Subhanahu wa taala? Sehat. Sehat. Anu teu damang aya? Ari nu teu damang kenging nikmat teh. Naon nikmatna? Busa kapal mah terdamang teh nikmat. Nah cenah kitu pausan terdamang manjeri justru ngaraoskeun nikmatna punya gaduh waos teh nalika keur nyeri waos. Rasa penjuknya nikmatnya dinya nyautan di dia. Haraos saeureun nyautan. Nah, baru kita merasakan nikmatnya kalau gigi itu sehat. Guru simkuring sareng sabaraha ustad, bu, ulama, kiai ayeuna nuju kenging musibah kena ku virus corona. Kena ku virus corona. Dugikeun ka napasna ngap, bu, biasa napas. Tuap gitu kada nangis selang dilebetkeun kalebet. Terasa anak terus lurus biasa naon. Dugikeun ka bade miceun oge sesak. Udah dina kasurnya puasa garupi setengah hidup setengah mati. Tapi pada saat itu masih ada kesadaran. Nah, disitulah kondisi di mana kita baru merasakan nikmatna sehat teh keur teu damang. Da buktosna keur sehat mah sakapeung sok ieu mah urang hilap syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Anu mawi dina ayeuna kasebatna tahun baru cenah padahal ceuk urang mah ceuk urang Islam ceuk jalmi mukmin rek tahun baru rek tahun heubeul nya punya kitu-kitu keneh wae. Dan pokok mah kumaha sikap urang hakikatna dina mayunan waktos anu terus berputar terus bergulir satu hari demi hari begitu yang kita lalui hakikatnya umur itu berkurang. Ari Nabi mau tarakantos memperingati naon namina teh tahun baru pada tahun baru Masehi pada tahun baru Hijriah teu aya dan Nabi mah di zaman Nabi teu acan aya perhitungan tahun. Di zaman Nabi aya tahun sabaraha ayeuna teu kitu. Berjalan wae. Justru di emutan ku Nabi mah bukan pergantian tahun,
Tapi nu diemutan ku Nabi mah pergantian bulan. Da sakapeng Nabi mah tarang emutan ayeuna teh taun sabaraha nya, teu aya. Nah, eta mah taun kalender lagi teu aya. Nah, teu aya kalender mah sih. Da percetakan lagi can aya. Percetakan kalender. Kapungkur mah zaman Nabi badai tahun sabaraha teh teu apa. Nah, da teu acan dietan tahun teh. Tapi upami sasi, tiap sasi dietan. Kenapa menghitung bulan? Karena berkaitan dengan ibadah. Berkaitan dengan ibadah. Ayeuna sasi naon tah? Ramadan. Oh, berarti saum Ramadan 10 saberat sasasi biasa 30 tapi 28 dinten. Ayeuna sasi naon? Sasi Syawal. Oh, saum naon? Saum? Jawab atuh Bu. Pertanyaan teh asa naon teh ese. Saum Syawal, nyawalan teh saum Syawal. Aya saum nincak sasi naon deui? Dzulhijjah. Aya saum naon? Saum Arafah kaping sabaraha? Arafah. 10na Idul Adha. Nincak sasi Muharram. Aya naon di Muharram? Hah? Saum naon cing di Muharram? Saum Tasuma Asyura kaping 8 kaping 10. Nabi mah ngerjakeun kaping 10 mukul harita mah can aya saum kaping 8 disebutnya saum Asyura. Tah kitu. Ngetang sasi teh kumaha kaitanna sareng ibadah. Tiap sasi teh dietang tanggal sabaraha ayeuna? 1 2 3 4. Nincak kana kaping 13 aya di saum. 14 15 tilu dinten tiap sasi. Nu mawi pami ayeuna kaping 17 nya. Kamari 16, kamari nadi 15 tah tilu dinten di kaping 15 kapengker keur anu biasa saum mah sok saum. Saum naon tah? Aya mungkin. Aya di dieu sok alhamdulillah. Tuh, punya jantan di etan teh sanes kalender Masehi mungkul. Di itu teh Januari, Februari, Maret, April. Nah, sakabung nu kitu sok minang dihitung. Lantaran kaitan sareng gajian. Gajian atuh tanggal hiji ya gajian tuh. Jadi we urang mah apa kan bulan kitu mah eta ge anu gajian, anu gaji, anu teu mah nya itu tanya mau urang mah jalma mukmin ya, ke orang Islam. Justru nu kudu diapal mah eta kalender hijriah. Sanes untuk diperingati dan Nabi Mataram memperingati. Justru orang teh ninggal kalender teh pakuat pakai sareng ibadah. Alhamdulillah jamaah syukuring, kana syukuring Bu. Kemarin teh nya ngabiasakeun we kitu tadi kana. Pak ayo urang pulang. Aduh, punten Pak Ustaz nyuk saum. Nah saum naon ieu Pak? Senin Kamis aing daun sanes saum eta tilu dinten tiap sasi aya mulbin. Alhamdulillah itu diantara orang-orang yang menghidupkan sunnah Nabi di saat orang lain melupa. Karena mau kuda diemut kurang mah sanes pergantian tahun, pergantian bulan naon? Bulan Hijriyah. Gitunya. Ya eta kayak kita kurang teh syukur heula ka Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua ngadoa mudah-mudahan urang oge dipaparinan naon kakiatan kamampuan kasanggupan pikeun sabar dina sagala leupi uji. Sadayana diuji ayeuna teh diuji ku kasehatan dibikeun ka ayeuna cenah eta virus corona teh Bu can leungit cenah. Aya we nu biasa aktivitasna atanapi penghasilan
penghasilanna tinu ngariungkeun jami leungit aktivitas eta mah penghasilan nah da jami teu kenging di dia we geuningan ketinggalan kudu nama jaga jarak cenah jaga jarak anu teu jaga jarak teh ditarewakan ayeuna mah ditewak menuntung ka dieu mah nya aya Mario sekarang anu kieu teh bukan terempet kieu teh ditewak ayeuna mah di penjara atas oge pedah naon pedah teu di masker pedah teu jaga jarak nah barijeun kayaknya virus teh sakapeung mah justru entep teh kalau di masker nya eta mah ikhtiar upami urang di masker niatan ibadah ikhtiar ngajadi simkuring ya di masker ngan diculkeun dina motor hari ka motor aya nyana di masker ikhtiar mudah-mudahan ku ikhtiar ieu teh janten ibadah ngajadi urang dinu mara bahaya gitu. Tapi takdir Allah mah teu kitu. Allah mah maparinan upami ieu jami bade dipasihan panyawarku, bade di masker, bade teu di masker, geus beunang ku panyakit mah beunang gitu. Nya. Eta tah guru simkuring dinten di masker, ka mana teh di masker, tara leupas dina masker. Di bumi oe di masker. Nepangan jami tamu nya laki malih aya tamu ge wah patebi sasalaman tara sasalaman pemi sasalaman tara di katebihan kitu tah di katebihan woi protokol pisan eta ada pek teh alhamdulillah kenging ku covid corona gitu nya duka kumaha ti mana eta leungkeun nya eta anu urang teh apa mah gitu tah nah dina kondisi kaayaan ayeuna siga kieu urang sadaya kedah siap sabar tapi oke tetap bersyukur. Kumaha cenah ayeuna mengawali tahun menjadi gitu kan seperti kita mengawali hari. Tadi ibu wali belum ras juga. Tak kita belum beli gitu ya. Pada berganti tahun benar-benar angel gitu. Dan ngarubah hirup urang ngarubah hirup urang lain ku tahun tapi ngarubah hirup urang mah ku sikap ayeuna rek naon tah kitu nya tanu moe simkuring dina cenah ieu ngabantun salah sawios hadis punya salah sawios hadis anu diriwayatkeun ku Imam At-Tirmidzi ono hadisna teh mudah-mudahan ibu apa nya jangan opat cenah bu ya bu demot-demotnya oke, ditaruh ke simkuring yang bisa boleh pulang dulu. Bisa boleh pulang duluan. Ya, anu sok getol nyatet masuk dicatat gitu tanya. Terserah bangga masalah ini. Ari utara nyatet mah husnudon simkuring teh husnudon. Oh berarti buat hafalan. Ibu diterangkan hafal kata lar. Ada sok nyerat papan sok pohoan. Utara nulis mah eta teh cincin ini doang. Cincin ini kuat hafalan eta teh. Gitu punya. Naon cenah? Kieu punya urang aos musim kuring. Ani Bani Mas'udin. Ti sahabat Nabi anu namina teh Ibnu Mas'ud. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda. Ieu dawuh Nabi punya sanes kuring cek Nabi ya bersabda. Naon cek Nabi teh bu? Ala ukhbirukum biman tuharrim alaihinna. Nabi teh naros ka sahabat. Ujung ngariung geus ya kieu. Nabi teh naros ka sahabat. Cek Nabi teh ala ukhbirukum biman tuharramu alaihinna. Mau tidak kalian aku beritahu ya sesuatu yang akan menghindarkan kalian dari siksa neraka. Nah, Nabi teh beut naros teh mau tidak kalian aku beritahu
amal-amal yang membuat kalian masuk surga. Nanti gitu. Nah, tapi kata Rasul Nabi teh, mau tidak aku beritahu kalian sesuatu yang menghindarkan kalian dari api neraka. Nanti naros teh amal pi surga nanti gitu. Umargi sahur Nabi bu di hadis diriwayatkan sanes, barang siapa yang di dalam hatinya ada iman kepada Allah, maka dia masuk surga. Ibu aya iman di hati aya alhamdulillah. Hiji jami anu dina jero hatena aya iman ka Allah Subhanahu wa taala, eta teh bakal lebat surga. Ibu teh calon surga ibu pengen ya? Amin. Calon surga nganta aya. Eta beteuna make di aya ngan kitu tah. Ngan sanajan punya tos dipaparinan kesempatan kelebat ka surga ngan teu ngajamin ibu teh bebas tinu seueun neraka. Nah, kulantaran ke bakal aya jami saacan diasupkeun ka surga, wayahna diasupkeun heula ka neraka. Tapi jami upami langsung dilebetkeun ka surga, ya, langsung ka surga, moal ka neraka heula. Tapi lamun jami aya nu bade ka surga teh kudu ka neraka heula, aya. Saha nyaeta jami-jami anu kebeku dosa gitunya, anu dosa eta can kagentosan ku pahala. Tah ayeuna Nabi teh meningakeun sok apal teu cenah. Amal hiji jami anu moal eta mah asup ka neraka moal. Mun ka surga teh langsung. Dia tidak akan mengalami panasnya api neraka. Ayo alim. Sami sahabat oge. Jauh sahabat teh, bala ya Rasulullah, tentu saja ya Rasulullah. Beritahukan kepada kami amal yang membuat kami bebas dari api neraka. Udah tong dibayar ke neraka teh. Alas, naonnya sehingga tempat singgah gitulah. Cipanas gitu tuh apa Cipanas? Cipanas. Acana Pak Ustaz ari kena ujung-ujungna ka surga mah ari ka neraka heula saliwat menyenjenana lah eta pengalaman. Sanes pengalaman ka neraka mah seringan-ringannya seueun neraka, seringan-ringannya api neraka ketika seseorang masuk begitu ya, seperti Abu Lahab diberikan senal, gratis senal gitu. Senal Abu Lahab diberikan Abu Thalib diberikan keringanan, masuk neraka diberikan senal. Tapi walaupun memakai senal, panasnya api neraka mampu mendidihkan isi kepala. Ada orang kusunung tongkat sunung pada bu lilin sok dikieun kali lilin dibaca baralam ibu. Kapal samenit 2 menit karena gitu ngagurung panas. Komo sebenarnya mata tantos para sahabat teh naon ya Rasulullah naon ya bilih sing kuring teh maot ke tahun 2002 nya ibu beli anu kata tetepang deui sareng sing kuring catos pangaosan teh nah decek catatan malaikat 2002 hiji ibu-ibu alhamdulillah seberhiji lagi sebut malaikat tos dicirian si anu pilih pada di parayun gitunya mana ya gitu pada ibu heula mangga ada abdi mah disawi waktu di karaoke disawi atau dibalikkan abdi kayak di penggerak biasa di payung. Nah, di gitu ge bu kamari aya pangaosan Ustaz ceramah gitu. Aseuseurna pami dina pangaosan saatosna teh nu nganturkeun teh mustahil. Jamaah mah Ustaz mah jarang. Tahu gawean ibu tah. Nalika urang nganturkeun urang maot kasiapan urang dina mayunan eta hari anu disebut yaumul hisab, hari penghisab. Ci kira-kira ditakdir ke urang teh mau gitunya segaduh naon urang teh keur mau gitu.
gaduh pahala teh pahala naon keun kemawon sareng naon wae amal urang anu nyababkeun lebet surga terhalang tina seueur neraka. Tah on opat cek Nabi teh jadi ieu dugi ka maot insyaallah moal keuna kus panasna seueur neraka. Naon cenah saur Nabi teh hayyinan ala kulli hayyinin walayyinin wa qaribin wa sahlin. Opat cek Nabi hayyin nu kahiji teh hayyin. Naon hayyin teh? Ari hayyin teh naon? Hayyin teh saur para ulama dina ayat-ayat Al-Qur'an sering disebat hayyin teh hiji sifat keur jalmi anu kasebutna teh cek bahasa urang mah hayyin teh rendah hati. Rendah hati. Rendah hati itu apa? Sebaliknya tidak naon? Tidak sombong. Rendah hati, urang teh nya ge gaduh naon rendah hati. Entok sombong. Tah, kenapa? Lantaran satu sifat yang disebut dengan sifat sombong. Riya'u, kesombongan itu menyebabkan seseorang terhalang dari masuk surga. Nah, katanya hayyinan teh Bu, salah satu sifat begitu ya, seperti tawadu. Nah, tawadu teh mudah hati. Nah, sanes tara mawadui, tawadu teh tawadu mah satu sifat rendah hati. Rendah hati di hadapan manusia, rendah diri di hadapan Allah. Mun payunan jalmi mah teu kenging rendah diri. Nya ge urang seueur kakirangan gitu kenging urang teh naon namina teh ngarendahkeun diri urang. Biasa sami-sami makhluk Allah nu kedah mah rendah hati. Rendah hati. Sapertos Nabi oge kitu. Nabi teh gaduh jabatan anu kasebat Nabi. Titel Nabi. Orang yang Allah tetapkan sebagai orang paling mulia. Jadi pemimpin umat. Jadi tapi Nabi teu sombong. Nabi mah nyage kedudukan upami disajajarkeun jeung raja ngalakungan para raja. Dugikeun ka aya sahabat uih ti Persia. Sahabat uih ti Persia, di Persia anjeunna sering ninggal upami raja kasumpingan ku rakyat, eta rakyat teh dugikeun ka sujud-sujud kitu, nyembah-nyembah, dugikeun ka nyium sampeana. Sahabat ieu teh uih ka Madinah. Nalika ka Madinah ninggal Nabi itu lebih hebat daripada raja. Maka sahabat ini tiba-tiba sujud. Lalu Nabi pada saat itu menegurnya, "Nanaon berdiri kamu? Kenapa sujud di depanku?" "Ya Rasulullah, sesungguhnya aku melihat para raja di Persia dan di luar itu mereka disujudi oleh rakyatnya. Dan aku pun memuliakanmu melebihi para raja, maka aku sujud di depan." Cek Nabi teh teu pantes aya hiji jalma disujudan ku jalma nu lain. Satu-satunya yang layak disujudi adalah Allah. Andaikan cek Nabi teh andaikan. Ari andaikan teh berarti teu mungkin ya. Andaikan Allah mengizinkan seseorang untuk sujud di hadapan manusia, sesungguhnya yang lebih pantas sujud itu adalah seorang istri kepada suaminya. Kayak orang bahas babai tamanahak itu gitu. Hari-hari suami ibu layak disujudi ya gitu ya. Kayak dibahas ilah-ilah bab suami istri tambah khusus bab keluarga. Nah, aneh kali Nabi mah tergitu terpeda-peda Nabi sok peduli gitu juga raja. Bahkan Nabi satu saat berkunjung itu bukan kepada orang-orang kaya, kepada orang-orang miskin, orang lembu di konsuminya, di suguhan naon wae Nabi mah dituang. Hiji mangsa Nabi sumping ka hiji bumi itu alis bumi. Orang itu orang tidak punya. Sampai ketika didatangi oleh Nabi, alasnya bapana cenah suguhan naon? Aya Nabi ka dieu. Suguhan naon teu gaduh tuangan deui nu disuguhkeun. Ternyata dia hanya memiliki yang disebut teh qadid. Qadid teh naon? Qadid teh roti anu teu as. Roti nu teu as.
Nah, bedana nya Bu pun tadi mah bedana jami aya jeung jami teu gaduh zaman harita di nu rotina. Mun roti jami nu gaduh mah rada itu. Lamun roti jami nu teu gaduh mah geus. Tah disebutna teh kodim. Umpami nu urang teh roti digeger teh teu bisa diteleg kecuali make cai gitu. Jadi kalau kudu diancolkeun heula kan cai gitu. Nah gitu. Tapi naon teh isinin. Aduh isin cenah Nabi disuguhan kieu. Isin gitu. Nabi teh apa ceu Nabi teh sok ka dieu. Suguhkeun naon aya cenanya kasumping isin ya Rasulullah mun gaduh ieu kodi roti teh. Cek Nabi teh sesungguhnya aku dilahirkan dari seorang ibu yang memakan juga kodim. Ayo babarengan. Kelut ya babarengan. Itu seserian kita. Nabi mah pandai mencairkan suasana. Tidak kaku mentang-mentang Nabi yo umat Nabi mah siga umat sareng. Nalika ngabangun masjidnya teu kieu Nabi mah naon namina cali nongkrong gini ngakutan batakna gitu. Bermasyarakat itu Nabi. Ya, di dalam kehidupannya itu senantiasa menghilangkan sifat-sifat lebih tinggi daripada orang lain. Itu sifat rendah. Gabu dinu hadis mah mali aya deui saur Nabi teh la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqala dzarratin min kibrin. Tidak akan masuk surga orang yang di dalam hatinya ada ketakaburan. Takabur gede bulu gitunya, sombong, nanti istilah adigu gitu ya, merasa diri paling, eta teh kadek. Asa panggaduhna, asa pangayana, asa pangbeungarna, asa panggelisna, asa pangpinterna, asa pangkasepna, asa pangbogana, asa. Padahal eta teh di sana. Di Bu ari anu gampil teh Bu nyambut kenikmatan eta kayak dijami. Gampil. Nu tadina sagala aya gaduh sagala rupi Bu. Ku Allah dicabut gampil tinggal dibalikeun. Dibalikeun gampil Pak. Jeung urang mah sakapeung osok ieu naon namina teh. Sok salah sangka ka batur. Resep cenanya si anu mah gaduh sigana hidupna teh senang gitu. Padahal anu urang dikitu-kitu ge sarua ka urang. Resep si anu mah sagala teu boga cenanya. Sagala teu boga. Nah, da sagala boga mah sakapung riweuh deui nya. Sagala boga sakapung riweuh. Gaduh bumi pokoknya kudu dikoncina ge wah sabaraha koncina teh. Italia lagi di naonan mah riweuh. Kan gaduh sabaraha punya gaduh senam. Ibu gaduh senam nu sae. Sareng gaduh senam nu awon disimpen di luar benten teu. Benten. Bisa nyanyi nyokot gitu. Nyanyi nyokot. Bu, mobil punya. Ibu sieun mengit mobil teh. Nah, anu sieun mengit mobil mah saha? Gaduh mobil gitu tak memawi hiji jalmi mah sakapeung gitunya. Apa yang dia miliki itu akan menjadi siksa tergantung cara menyikapi. Jeung pun tong sok kieu nya, tong sok asa boga masalah teh asa urang ngumpul. Abdi mah loba masalah. Duit teu boga, penghasilan teu aya. Ari anu mah boga deh. Padahal orang yang kadang diberikan harta oleh Allah ujian nage aya kan beda jeung urang mah misalna diuji teh teu gaduh hartos itu mah diuji teh gaduh hartos tapi na bingung di balanya kenaon sakapeung sok bingung aduh tapi ge sok bingung loba duit kabutuh eueuh bingung duit loba kabutuh eueuh gitu bingung eta ge. Bu jalmi mah aya masalah ku anak, masalah sakapeung istri,
masalahna ku salaki masalahna ku pamajikan aya artosna mah seueur tapi dina keluargana seueur masalah aya we masalah gitu nya setiap orang itu punya masalah Abu Tarasun hadis tadi teh cek Nabi naon cek sahabat teh ya Rasulullah apakah orang yang takabur orang yang sombong itu adalah orang yang berpakaian bagus sendalnya bagus mengalih acuk teh gini sendalna sae tasna ge 200 juta tasna kantong 200 juta sakapeung ngeulang mikirna kantong 200 juta bukan anu tepat itu mah gaya hidup orang itu semakin besar penghasilannya maka gaya hidupnya juga berubah. Urang mah biasa kantong 50.000 kantong 70.000 keur anu gaduh artos ratusan juta meser kantong teh kudu anu puluhan juta mun puluhan ribu teh asa naon kitu padahal cek urang mah eta teh halus tah itu gaya hidup tah eta teh disebut hawa nafsu maka sakapun jalmi mah moal aya beresna urusan harta moal aya beresna terus keinginan itu terus menerus. Nah, sahabat teh cenah ya Rasulullah nu sombong teh nu takabur teh nu sok ngange acu ka sae senalna sae ari cek Nabi teh sanes anu sombong anu takabur mah cek Nabi teh naon batul haq wa ghamtun nas nyata jalmi nu sok nolak kebenaran ya, dan meremehkan orang lain sok nyapirakeun ka batu bila si eta bila si anu disapirakeun batu keumeh kitu nyapirakeun ka batu itulah sifat takabur. Nah itulah orang yang nanti tidak akan masuk surga maka orang sakumaha posisi orang gaduh jabatan gaduh harta kedudukan pangkat segarupi anggar urang mah hamba Allah kedah gaduh sifat tawadu kedah gaduh sifat rendah hati barang siapa memiliki sifat rendah hati ya tidak sombong begitu tidak meremehkan orang tidak suka menolak kebenaran maka kata Nabi terbebas dari jilatan api neraka hiji berendah hati ibu gitunya rendah hati orang gaduh kelebihan apapun begitu ya sikap rendah. Nuka dua cek Nabi teh naon nuka dua ala kulli layyinin ya orang yang akan terbebas dari api neraka adalah orang yang memiliki sifat lembut teu kasar teu gede amat. Makanya ketika datang sahabat kepada Nabi ya Rasulullah nasihati aku Nabi teh latak dong tong gede amat jadi jelema langsung sumbing deui ya Rasulullah nasihati aku latak dong tong gede amat dugikeun ka 3 kali ya Rasulullah nasihati aku latak dong nabet eta wae ieu da mah gede amat can beres tah urusan gede amat oke nah tahu sakapeung mah sifat gede amat mah eta mah geus naon nya jadi adat punya adat kagulung hese tapi kudu latihan sampai ada nasihat saya pernah dinasihati ibu oleh guru saya apa namanya menahan marah ya satu saat menahan marah itu akan menyelamatkan kamu dari kerugian sepanjang masa sakapun mah ku gede amat masalahnya jadi panjang kita sok nya ku gede amat masalahnya sok beres harita moal begitu aya masalah langsung wah gede amat gitu cik beres deh harita masalahna henteu ngadon leuwih panjang ibunya dia bu caroge ada sok gede amat biasanya istri atau nabi sangat suami atau istri ayah istri oke atau masa kamu mengkolot kabudak iya kalau misalnya bu kemarahan itu tidak akan pernah menyelesaikan masalah. Mun aya masalah langsung ku amat justru ngadon panjang.
Buktina nepi ka isu pagetot tara patanya. Gara-gara ambeknya jambu di bumi amok gitu tak salah gitu. Sarua di pemajikan gede ambak gitu. Tapi mau beres saminggu atau ngomong saminggu tanya atau nya ge tiris naon dan dinahan gengsi tuh. Aku emosi mah aku gede ambak mah gengsi. Coba lah mau ngabereskeun masalah teh ulah ku katenangan. Nah, layin itu adalah sifat tenang. Sifat tenang di dalam menghadapi masalah. Makanya orang yang selalu tenang dalam menghadapi masalah, satu kelebihannya itu apa? Mudah menyelesaikan masalah. Ya, dah ku tenang mah, terek masalah beres. Lalu ku emosi, lila beres nanti. Hanya emosi itu meledak-ledak saja, meledak. Makanya kenapa di Al-Quran disebut nanti, orang-orang yang Allah akan berikan surga yang luasnya seluas langit dan bumi siapa? Yaitu orang-orang alladzina yunfikuna fis sarra'i wad-dharra'i wal kadhiminal ghaidh. Salah satunya adalah orang yang menahan marah. Al-kaziminal ghaidh teh siga nalian. Ibaratnya lamun pamimu ngabaso Bu di kana plastik diplastikan sok ditalikeun tah. Nah, buat ditalikeun. Ah, gitu nya. Nah, jadi si amak teh dina Quran amak teh siga itu, siga cai kalau di wadah teh ditalian. Bahe kitu tah. Makanya al-kazim itu mengikat. Hayang amak kitu tanya ditahan. Sabar gitu nya. Hayang amak ditahan. Ari nahan amak ngambil teh. Mari bukomonya lupa budak gitunya. Bedogong, wah, amak keun teh. Wah, yang nama gitu. Ibu sok yang ngejemel budak. Nah, bocok ngejemel budak. Gitu tanya. Gitu arah gitu tah. Dan orang yang bisa menahan itu, orang yang bisa menahan marah adalah orang yang termasuk kepada orang-orang yang diberikan ampunan Allah dan surga yang luasnya seluas langit dan bumi. Al-kadhiminal ghaidh wal afina aninas jeung anu sok ngahampura kasalahan ari ngahampura teh gampang hese kompuran teh di nyeri hate usahakeun gitu dan nepikeun ka ayeuna nya ingat kene sakit hati itu lebih sulit lupanya ketimbang sakit fisik. Ya, sakit fisik. Segala lagu namanya lebih baik sakit daripada sakit. Itu. Kok mau nyari hati mau nyari hati, mau ibu-ibu. Ibu-ibu itu adalah orang yang paling susah melupakan sakit hati. Kucaroge, ibu pernah dinyeri kucaroge? Alhamdulillah ente mampu. Lamun pernah eta nepikeun ka ayeuna kejadian teh sabaraha puluh tahun ge ingat kene. Cok, enggak bohong. Ingat kene pernah harita nyeri hati gitu. Ingat. Kenapa? Karena apalagi perempuan. Karena perempuan itu menyimpan sesuatu itu di dalam hati. Nah, lamun pamagat Bu sok poho nah dan nyimpanna di dia. Ari nu sok poho teh Bu otak atau nepi hate. Nu sok poho tah otak urang mah sok poho. Tah ari pamagat mah mun nyimpen masalah teh di dia. Di seueun mah otak sok poho. Ibu menyeri hati kene, eta salaki mah, gampang. Pas ningali ibu, balet bae, kunaon balet bae, ingat. Naon, nyaulang masalah gini, nyaulang naon, itu udah kespoh. Tapi kalau perempuan itu tidak akan lupa. Sakapun apal bikun ka kaum sabaraha eta kejadian bulan naon kejadian apal ge kejamnya hati. Nah, begitu. Ya. Nah, itulah akibat dari marah terus memaafkan. Mentak Bu nahan amak
Ejeung ngahampura teh satu perkara yang susah tapi bayaran teh surga. So urang nu dendam ka saha ibu aya dendam nyeri hate ka hiji jami dugikeun akayeuna can naon can leungit can naon sok hampura surga. Sesak cenah gitunya sesak komo nutos ditipu teh nutos dinaon teh wah hese pun hampura tapi cek Allah pahala teh surga anu luas seluas langit dan gitu nya teras geuning sedikit ya terusna aya opat tadi teh muka hiji naon hayyin teh sifat naon rendah hati yang kedua layin teh naon ya kelembutan tegas dengan keras beda ya tegas dengan kasar beda. Umar bin Khattab tegas tapi teu kasar gitu. Ada kelembutan dugikeun ka sekali nya bab lain ya boy dugikeun ka Umar bin Khattab mah kieu upami ngetes hiji jalmi punya keur diangkat jadi pejabat jadi gubernur jadi pejabat Umar mah ngetesna naon ngetesna ku sifat kelembutan hiji maksa mah aya tos jalmi ieu hiji jalmi tos bade ditanda tangan ku Umar teh bade diangkat jadi gubernur. Nah di tangan jadi gubernur teh untuk pemilihan umum diangkat teh langsung gitunya ku khalifah diangkat. Ketika dia mau diangkat, hari Umar teh kapengker sakedak. Hari pagi pas dipengker, pas bade uing deui. Aya murah kali nyamperkeun ka Umar cenah aya kukudahan cenah. Ya Umar teh ngorona gitu kukudahan gitu. Khalifah presiden lah bagi urang mah. Aya barudak gitu teh kukudahan. Tos beres gitu. Umar teh mayunan deui. Ari jalmi nu bade diangkat jadi gubernur teh wahai Amirul Mukminin, wahai khalifah presiden atuh gitunya. Nah anjeun teh maniki gituan keneh cenah. Anu koronangan kukudahan yang barudak cenah. Ari ku Umar teh duwikeun ditaros. Ari anjeun tara gitu. Abdi mah cenah sibukna ngurus umat, saya tidak sempat untuk bermain bersama anak-anak. Sibuk abdi mah cenah ngurus umat. Ulin jeung barudak mah tos tara. Eta mah ku Umar disoekeun kertasna. Teu jadi cenah jadi gubernur di balik. Kamulang nah cenah kitu. Nah kitu. Kalau engkau tidak memiliki kasih sayang begitu ya. Teu nyaah gitu aya rasa lain, rasa nyaah, rasa naon. Rek kumaha jadi pamimpin. Jadi pamimpin bakal jadi pemimpin anu galak pukul, bakal jadi pemimpin anu nindas, anu kejam. Nah, ari pemimpin mah kudu boga rasanya nyata. Rasanya begitu. Kabudak wae tara naon? Tara mikanyaan komo ka batur, komo ka umat. Terjadi umat itu. Kenapa? Karena pada diri Umar teh katalah galak, tegas. Tapi Umar masih memiliki sifat lain sifat kelembutan gitu. Jantan mun galak teh ulah galak pisan gitu tadi. Tegas, beda sama kasar. Nah, katilu saur Nabi naon? Saur Nabi teh katilu mah disebutkan teh sifat anu menjauhkan seseorang dari api neraka adalah sahlim. Sahlim, apa itu sahlim? Sahlim itu adalah memudahkan. Jadi suka memudahkan urusan orang. Sok mantuan batur, aya batur kesusah dibantuan. Ditulungan. Jadi te hari-hari itu sifat sahlim. Satu saat Nabi itu mau berjalan menuju satu tempat aya urusan ngalakungan pasar. Di pasar aya ibu-ibu menuju di pasar bade naikkeun barangna tapi kalau di orang berat gitu. Ari cek Nabi teh cenah. Pas Nabi teh presiden bade ngalangkung. Wah, ari urang kan ayeuna ngomong ngalangkung presiden, ngalangkung naon? Wali kota anu kali itu ge wah sagara ieu nya ngarah gancang cerewet gitu. Nabi ya mapa ningali ibu-ibu berateun angkat-angkat liren heula Nabi teh turun heula ka dieu cenah empuk bantuan dibantun dugikeun ka rengse
Dugikeun ka si mampu. Jadi memiliki sifat apa? Memudahkan urusan orang. Sakira-kira puntennya misalnya aya gaduh sametan ka urang, kira-kira urang gaduh ningali itu aduh ripuhkeun mayarna ge hal rese. Dilunaskeun we. Ya. Lunas. Beda deui jeung jami anu lain teu sanggup mayar, hal rese mayar. Beda teh Bu? Kan hal rese dina bogana ge hal rese we kitu nya. Aya nu sok kitu nya. Tahu bab utang piutang TKD teh masalah bukan masalah kecil. Sakapeung mah aya jalmi anu sok mopohokeun, lain mopohokeun. Ari gaduh sametan sok dipopohokeun. Padahal setiap utang yang kita miliki kepada orang lain sampai akhirat itu urusan hidup selesai. Tong dianggap beres. Hasil nanti pohon itu tenagi itunya marukan mau ditagih ke di akhirat ditagih. Bahkan seseorang itu akan terhalang surganya karena hutangnya. Jadi mau wakaf jami diasupkeun ka surga nya ge soleh getol salat getol ibadah salam gaduh hutang ya gaduh hutang eta moal bakal langsung ka surga. Kudu diberesan heula hutangna ke di akhirat. Kumaha mayarna ke di akhirat? Pahala urang dibikeun ka ditu. Maka nu tadi narek asup surga teu jadi, teu jadi. Eta pahalana dibikeunan kanu mau beres. Makanya selama kita mampu sanggup hutang itu bayar. Terus mun diemutan ulang ngambek kudu nama nganuhunkeun. Bu cenah ibu teh gaduh sametan ka abdi. Mama kurang lagi alhamdulillah aya nu ngemutan. Aya nu ngemutan teh alhamdulillah daripada ke urusan di akhirat leuwih rongkah gitu. Nah gitu. Tapi kalau seseorang betul-betul sudah tidak sanggup membayar hutangnya, maka serahkanlah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berusaha terus membayar keur anu di hutangana gitunya. Maka membebaskan hutang seseorang itu adalah bagian dari sifat sakti memudahkan karena karunia itunya. Dan bagi pahalanya apa? Pahalanya terbebas dari api neraka gitu. Ya bebaskeun asa kira-kira urang aya keneh dalam bahasa cenah gede namanya. Nah, kita punya terus orangnya tidak sanggup bebaskan. Tapi kalau orang yang memberi hutang tongnuan sudah dibebaskan. Terus berusaha untuk membayar, harus tahu diri gitu ya. Nah, makanya nanti dalam bab zakat ada nanti itu mustahik zakat salah satunya adalah dibebaskan hutangnya. Orang gorimin disebutnya orang yang terlilit hutang, gaduh hutangnya, gaduh sametan gitu kan, dugikeun ka kumaha teh tiasa mayar, tiasa dipangmayarkeun ku zakat. Disebutna gorimin. Kenapa? Ini salah satu upaya untuk membebaskan seseorang dari lilitan hutang sampai ke akhirat. Soalnya urusan hutang mah bukan urusan yang enteng. Terakhir apa kata Nabi? Yang keempat itu adalah sifat qoribin. Qoribin itu artinya dekat. Apa maksudnya dekat? Maksudnya dekat itu tidak tidak membeda-bedakan status sosial. Cakap kedugikeun ka kieu uceuk Nabi mah. Al-mu'minul ladzi yukhalitun nasa khairun minal mu'minil ladzi la yukhalitun nasa. Seorang mukmin yang bergaul, berinteraksi, bersosial, wau jeung batur, wau jeung dulur, itu lebih baik daripada seorang mukmin yang suka menyendiri, tegaul, tewau jeung batur, sesoranganan gitu tah. Itu tidak lebih baik. Makanya lebih baik siga kieu aya pangaosan ngiringan, aya acara naon ngiringan anu sakira-kira kegiatan positif
positif. Namun kegiatan awan banyak ulah, lebih baik menghindar. Tapi pada kegiatan-kegiatan yang positif, ngiringan, pengawasan, bakti sosial, kegiatan naon ibu-ibu anu kira-kira bisa ngiringan. Jangan menyendiri. Kenapa? Karena sifat qoribin, sikap selalu dekat dengan jamaah, dengan orang-orang, itu adalah salah satu sifat yang baik. Tak itu kita opat hadis riwayat Imam At-Tirmidzi sareng Ibnu Hibban, cek Nabi barang siapa memiliki sifat tadi teh hajin, rendah hati, lajin, sikap lembut, sahlin, suka memudahkan urusan orang, qoribin, yaitu suka bergaul, berinteraksi dengan orang lain, dekat dengan orang lain, qoribin ya. Itu adalah sifat yang bisa menghalangi seseorang dari api neraka. Qoribin kedekat atau jadi tidak sesorangan gitu ya, bersosialisasi dengan orang lain itu lebih. Nah itu painten cekapelan lebih-lebihkeun mudah-mudahan dina naon pengawasan dina anu kasebatna pengawasan awal tahun nantinya itu semoga menjadi sesuatu yang membuat kita memiliki sifat yang lebih istiqomah sampai akhir hayat kita dalam keadaan husnul. Itu pantas dulu sadayana kata-kata mana ayat sabar menit di kami ayat kami terima alhamdulillah. Nyawi ya saya cekap panginten punya biasa diberikan mudah-mudahan manfaatna. Karena tutup kemudian mudah-mudahan sadaya apabila hidayah Allah Subhanahu wa taala ka istiqomahan punya lana wa walidina wa rahmah hamdan syakirin hamdan naimin hamdallah wa hamdalillah rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim mu'adhin sultan rabbana fir lana dzunubana wa kafir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah